Ari wengi teteh di dieu sieun teu nyalira? Henteu. Henteu. Tos biasa panginten nya. Biasa da. Masya Allah sahabat ya. Teteh ini sangat pemberani sekali. Kalau saya suruh di sini teh ya, jujur saya kayaknya nggak sanggup kalau sendiri. Dan ini tempat masak ibu bu ya bu. Ibu masak di sini ibu pakai ini. Ini sahabat ya. Ini ibu masaknya di sini dan kita lihat. Dan ini rumahnya ya. Kondisi rumah Bu Asih ya sahabat. Dan rumahnya ini seperti ini sahabat. Tinggal sebelah ya rumahnya. Ya Allah. Dahar mah upami nyenong tina penghasilan bubuhan namanya diical gitu. Oh, tina kapol gitu Bu nya. Nya, tapi dah teu tiasa mencukupi. Oh, mohon mohon mohon. Paling tina bubuhan ge da ieu buah mangu lami kan ya kahasil. Oh. Nah, ini sahabat ya. Apa namanya ini teh? Bubur. Bubur dari makan ibu ini. Tuh, ini bubur ya. Bubur ini dikasih garam nggak Bu? Masako. Oh, berarti dikasih masako ya sahabat ya. Oh. Di sini sahabat ya. Kamar ibu itu di sini tuh. Di situ dan ini tempat ibu sholat ya. Rohim jazaka khairu kasir. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi ujini iskro nikmat. Alhamdulillah ditampi pisan. Amin. Sing janten barokah. Malam tuh pakai penerangan itu pakai buah sawit. Oh. Dibawa ke dalam, ditaruh di kaleng. Masya Allah. Oh, tadi jadi buah sawit ge dikumahakeun Bu? Jadi Iya, di pek-pek lah gitu. Oh, di tiasa hurung eta. Hurung gitu di ditunut ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini sahabat saya mau menjumpai seseorang ya yang sudah katanya tinggal sendiri punya Bu. Sendiri di tengah hutan punya. Ini termasuk hutan punya ini Bu. Pegunungan ya sahabat. Dan di sini saya diantar sama Ibu non Bu. Bu Iam. Ya sama Bu Iam sahabat ya. Yang baik hati sama saya mau nganter. Aduh. Tuh. Lihat sekelilingnya sahabat ya. Gunung dan hutan ya. Nah. Dan saya sini. Mau silaturahmi ya sahabat. Dan ini juga ada kapol. Ini ada. Assalamualaikum. Nuju naon teteh? Ieu nuju ngadahar kue. Hapunten ya. Langsung. Aduh, abi teh. Kang silaturahmi ka dieu. Ieu teteh anu di dieu, mak nu tinggal di dieu teh nya. Oh. Sareng teteh saha ieu teh? Aisyah. Oh. Masya Allah. Teteh san nyalira di dieu. Nyalira. Tos sabaraha tahun nyalira di dieu? Ah. Ieu we. Aya dipiraku caroge. Tos tos lami banget gitu lah. Ah, 10 tahun. Henteu. Nyonong panginten. Oh. 10 tahunan. Ari wengi teteh di dieu sieun teu nyalira? Henteu. Tos biasa panginten nya. Biasa dah. Masya Allah, sahabat ya. Teteh ini sangat pemberani sekali. Kalau saya suruh di sini, Teh, ya, jujur saya kayaknya nggak sanggup kalau sendiri gitu. Tapi teteh ini ya, sahabat, luar biasa tuh kita. Teh, boleh ya saya kamera ini? Boleh nggak? Mangga. Teu naon? Cuman wios nganggo-anggoan kieu. Oh, teu naon. Cuman ieu mah abi silaturahmi hoyong terang ka dieu gitu. Karena bahkan kayan abi terang ti ibu bieu nya, Bu. Mohon. Pan ieu teh teu nganggo lampu. Mohon. Anjeunna teh nya hoyongeun anjeunna ge masang KWH, tapi na da meureun naon atuh gitu. Mohon, mohon. Teu aya kemampuan. Teu gaduhnya. Oge. Ari Anjeunna ge hoyong damel, milarian damel ka itu ka dieu teh nu ngadamelkeun da meureun tos heueuh. Mohon, mohon, mohon. Gitu. Ari ibu naon teh? Gaduh putra teh? Henteu, teu diparengkeun. Mohon. Jadi ibu teh di dieu teh sebatang kara nya nyalira gitu. Nya pengen tiasa janten gitu. Mohon, subhanallah. Jadi, sirap deui namun teh ibu saha teh itu teh? Asli nama Asih, cuman na KTP mah na kartu KK Aisyah. Oh, sareng Nama Ibu aslinya Aisyah ya, sahabat. Panggilan sehari-hari na Asih. Gitu. Mohon Ibu Asih atau ya Aisyah ya. Dan ini tempat masak ibu, Bu, ya, Bu. Ibu masak di sini, Ibu pakai ini. Heeh. Ini sahabat ya. Ini ibu masaknya di sini dan kita lihat ya tempat. Dan ini tempat air ibu, Bu, ya. Cuci Kanggo piring. nyiram-nyiraman pepelakan. Iya. Kalau mandi ibu di mana, Bu? Ah, itu di wahangan calubek. Oh, di Calubek. Di bawah, Bu, ke bawah kayak itu. Ke di bawah. Nya di pali itu tuh. Oh. Pali lebak. Bu, sana ya, sahabat ya. Di solokan. Ibu ini mandinya juga ke atas, ke bawah ya, sahabat, kita lihat di sini. Nuh, ke bawah, sahabat ya. Dan di sana ada solokan ya. Dan si ibu itu mandinya ke sana. Kalau malam, Bu? Ibu suka ke bawah enggak malam? Untuk tara. Oh, Lapangan mah kan. Ampangan mah di dieu wae nya, Bu. Bu, ningali heula ka palih dieu nya. Oh, sahabat ya. Jadi begini suasananya. Dan ini rumahnya ya. Kondisi rumah Bu Asih ya, sahabat. Masya Allah. Dan ini juga ada daun kelapa yang udah kering ya. Jadi biasanya ini buat apa namanya, buat buat api ya, buat menyalakan api biar cepat nyala. Nah, dan sekitarnya sebelah sini ya. Dan rumahnya ini seperti ini, sahabat. Tinggal sebelah ya rumahnya. Ya Allah. Bu, ada abi mah ka dieu sanes hoyong disuguhan naon, silaturahmi we. Yang pengkayaan. Mohon, nah begini ya, sahabat tuh. Nah, ini adalah kayu bakar mungkin buat ibu masak. Tuh, ya sahabat, ini kayu bakarnya buat ibu masak ya. Dan masaknya ibu di sini, Ibu, itu. Nya di Tungkunya juga ini ya, sahabat. Nya. Ari terus mam tak can? Nya ngadamel lempah eta. Oh, Nah, ngeunah damel lempah teh boga deui. Sahabat yang di sini tuh. Oh. Lempah. Ini buat bikin bubur katanya, berasnya tinggal sedikit. Masya Allah. Jadi sehari-hari ibu suka ini enggak? Nanti kerja gitu enggak? Ada kerjaan mungkin kuli ada? Kadang-kadang. Sok damel, tapi enak mah. Sok damel di kota janten ART. Kedah nu gitu. Ditaroskeun teh kedah gaduh surat suntik. Mohon, mohon. Janten ada dipersulit sesah gitu. Oh, mohon. Anjeunna tos gaduh panyawat lambung, janten teu tiasa divaksin gitu. Abdi mah sedamel-damel ieu mah yang ngurus-ngurus suluh, paling kurang-kurang gitu nu caket gitu. Paling upami dahar mah upami nyenong tina pangasinan bubuhan namanya diical gitu. Oh, tina kapol gitu punya. Nya, tapi dah teu tiasa mencukupi. Oh, mohon, mohon, mohon. Paling tina bubuhan ge da ieu buah mah lami keneh. Oh. Tapi teu nanaon ku abi ya, Bu, keur kana YouTube-keun, Ibu. Mangga. Teu nanaon nya. Buat para relawan-relawan mungkin ya yang punya harta lebih bolehlah membantu ya para sahabat kita nih yang pada tingali, Ibu, ieu nya, ningali ieu nya. Sok tingali. Nah, ini sahabat ya. Apa namanya ini teh? Bubur. Bubur dari makan ibu ini. Tuh, ini bubur ya. Bubur ini dikasih garam nggak, Bu? Masako. Oh, boleh dikasih masako ya, sahabat ya. Apunten Bu, ku abinya ini ditinggali. Nya wios. Dan ibu tinggal tuh di sini sahabat ya. Kamar ibu itu di sini tuh. Di situ, dan ini tempat ibu sholat ya, sahabat. Tidur di sendirian di sini. Iya, kalau malam tidur sendirian sahabat di sini ya. Sono, di itu kamarnya. Di kamar itu punya. Jadi si ibu ini nggak punya anak ya sahabat ya, Bu ya. Nggak punya Dan nggak punya suami, hidup di tengah hutan ini mas sahabat, bener-bener terpencil ya. Ibu hatur nuhun ya Ibu, aduh abi teh. Abi mah ieu aya rezeki salit ya ka kanggo ibunya. Hapunten bunya. Mudah-mudahan kanggo ibu naon we ieu mah salit ka abi nya. Sedekah panginten. Mohon sedekah eta Bu salit kanggo ibu. Mudah-mudahan ya kanggo tiasa kanggo meser naon we kitu nya. Ari nya masihan ageng abi teu acan ieu kitu nya. Mudah-mudahan we ke depan ka abi ka dieu nya. Yuk mas masihan artos sedekah. Jaga dari kiamat ku Allah sini balas berlipat ganda. Amin ya Allah ya Niatan rabbal lah nya, alamin. Masnya. Amin mohon mohon. Bismillahirrahmanirrahim. Jazaka khairal kasir. Bismillahirrahmanirrahim. Salantaran irmana Ya Allah, amin. Mengetahui banget. Amin amin Nuhun, amin. Mas, ieu alhamdulillah ditampi pisan. Amin. Mudah sing janten barokah. Mudah-mudahan sing ditambahan deui rezeki tetehnya di dinya. Mungkin ku ningali tina video abi seueur anu ieu nih mungkin kini ningali aya naon hartawan-hartawan lah anu seueur hartanya punya tiasa ngabantus ka ibu ieu karena beban da abi ge sanes jalmi gaduhnya karena abi hayang berusaha saling membantu sama sesami jalmi. Ibu hatur nuhun yang mungkin abi saya waktu ka dieu deui silaturahmi kitu nya. Teu nanaon Ibu? Mangga. Nuhun nuhun. Mangga sing sehatnya. Amin. Cuman Mas padieuna mah leuweung. Wios. Ka tetangga ge angag. Da terang muhun abdi oge tak hoyong ameng oge ka dieu. Abdi sanes sayang silaturahmi kan nu mewah sanes. Jadi hoyong ningali we ka perkampungan gitu, terutami cara ieu cara ibu anu membutuhkan bantosan kitu nya. Ti nu saderek-saderek urang sadayana anu gaduh harta lebih gitu. Amin. Ibu sing sehatnya. Alhamdulillah. Muhun. Ai salira mah cuman ieu teh gaduh panyawat lambung. Oh, lambung. Nya. Muhun muhun. Muhun sing enggal damangnya abdi bade uih heula nya. Nya mangga. Nuhun atunya. Sami sami salit. Sing barokah. Muhun atuh lumayan we kanggo meser naon we mah gitu. Jadi sadaya. Nya mangga nya. Nya mangga. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nah, ini ya sahabat, ini hidup ibu ini dapat penghasilan dari menjual seperti ini nih kapol ya sahabat. Terus ada lagi buah-buahan seperti manggo ya, itu juga kalau lagi berbuah. Dan ini saya ya antara sama ibu yang baik hati ini, aduh. Oh, pokoknya masih saya yang membantu, tapi apalah daya. Iya, sama-sama Bu ya. Karena Kali ibu juga aja ada hartawan jutawan gitu Iya. yang berbesar hati ingin membantu Bu ya. Amin amin Bu. Saya juga kepengen dari dulu ada orang seperti ini. Iya. Tapi kepengennya sih saya gitu, tapi saya mah nggak bisa apa-apa gitu. Terima kasih Bu, mungkin mudah-mudahan Ibu ini adalah satu jalan yang Ya, bisa mungkin orang lain bisa membantu gitu Bu ya. Ya seperti itu. Mudah-mudahan saja. Amin amin. Amin. Katanya dari dulu dia bilang kepengen masang KWH. Oh, Katanya. pengen pasang listrik gitu ya? Iya. Kasihan itu juga kalau malam tuh pakai penerangan itu pakai buah sawit. Oh. Dibawa ke dalam, ditaruh di kaleng. Masya Allah. Oh, tadi jadi buah sawit ge dikumahakeun Bu. Jadi Iya, ditek-tek lah gitu. Oh, di tiasa hurung eta. Hurung gitu di sunut ya. Da ayeuna mah pisah tanah kita sesah Bu nya. Nuhun. Oh, jadi teu kenging bantuan ari ari ti pajon mah kenging bantuan kitu nya dipangdamelkeun bumi di palih ditu caket. Oh, caket rakana. Nuhun. Tapi anjeunna teh teu betaheun di palih ditu mah. Nuhun laos di dieu. Anjeunna teh uih di ka dieu da hoyong di dieu gitu. Maklum kan memang anjeunna hoyong misah teu ieu gitu. Keneh. Ieu kami hoyong nonton TV oge ka heuh ka batur gitu. Nya, nya. Sawatosna teh abdi teh. Ya Allah, abdi teh. Nggak sudah nyalira di tengah laut ini sahabat ya. Tinggalnya sendirian di tengah kebun ya, tengah kebun dan jauh. Dan ke sini juga ada berapa ini jauh ya ke sini. Tuh sahabat lihat ya. Tinggal seorang diri. Tinggal seorang diri dan jauh, benar-benar jauh. Wah, musim kering ya namanya. Kokor. Tapi di dia alhamdulillah cai mah lancar nya. Kumaha? Cai. Upami cai mah ti ditu ti mata air ti Citijen. Oh aya. Ti pasir muhun. Ti payun kenging bantosan eta ti TMTM. Oh. Awalnya mah kasihan paralon. Kanggo ieu mah nya, kanggo ibak kan panginten aya wae nya. Alhamdulillah Muhun. ngalir gitu cai mah. Di komo gaduh penampungan di kampung ngalir gitu. Ibu atuh nuhun atas nganter ka abdi nya. Tapi kok.